Bismillahirrahmanirrahim. Dina latihan penerapan keilmuan, khususnya dina ngajinya, perhatikan awal pisannya mimiti urang ngaji. Syukur lamun terus sepanjang urang ngaji teh eling terusnya, itu sangat diharapkan pisan gitu. Henteu oge eling terus, insya Allah lamun awalna urang geus persiapan, ke di tengah-tengah teh muncul eling teh aya. Ka akhirnya samemeh selesai, ulah urang eureun dina kayaan goblah. Itu minimalnya, minimal itu latihan. Mimitina mun tukang ngaji mangaji, mun tukang maca Quran kadituna mah tapi ka aktivitas urang sehari-hari mah. Urang naon ya pagian urang kantor pamana keberangkatanana terus perhatikan kesugan keur ngagarap kerjaan urang di kantor aya muncul terjadi amal terjadi sifat gitunya kewe urang rek mulang di kantor urang dina kahayaan goblah tangenan karena wasiat pangrasa gurunya pangrasa apa. Tong ngalakukeun, tong ngamimitian ngalakukeun hiji perkara, lamun can iling ka Allah Ta'ala. Ulah waka ninggalkeun hiji perkara, lamun keur poho ka Allah Ta'ala. Eta teh dua kalimat eta teh nya. Jadi doa mudikri ka cenah teh. Jadi dikir terus urangna. Jadi persiapannya dina khususnya dina ngaji, ulah sampe juga urang ngaji, juga urang maca Quran. Ai jerona goblah. Nah, menjadi jamalul jalalnya. Dohirna jiga alus, jerona krowok, goblah. Sangkaan cek batur ya urang teh keur ibadah, keur maca Quran, keur salat katanya urang, keur muruk mah urang teh. Keur pidato. Kumaha pidato masyaallah. Pantas pidato gede pisan padilahnanya. Luar biasa gangguanana. Hese ering pidato manya. Ngomong kudu bener. Mun maca Qur'anna, hadisna, terjamahna, nyin kedudukan hukumna. Ulah tinggalin elingnya coba. Masya Allah. Pantas hese, pantas gede padilahnanya. Jelaman umuruk, jelaman patwa teh gede padilahna. Lamun eling, eta eling mah gede doraka na we. Eta jiga teh ya, pan jiga. Cek batur al mukarom al muhtarom cek baturnya. Cek eta cek panitia penyelenggaraanna. Al mukarromul wal muhtarom, al alim alama. Bekok geulah malulu. Seuri urang teh nyengir, aing disebutkeun mukarom cai aing. Geulah malulu ku aing kitu nya. Tenyahun dasar belet siapa yang tenyahun itu kan gua pelah disebut al-mukarum gitu. Belet tanda penitian MC na belet mau garong gitu. Garongan na apal Allah kayak bekok ini. Ah isinnya yang gitu mah orang apalagi bapak-bapak ustad ya ustad Cikarang ya lah. Masya Allah, nyengir sebut al-mukarram teh, orang goblah malulu. Tak amplop naletik ke pantas yang goblah. Cuma amplopnya yang gede, pidatonya goblah malulu. Boro-boro keletik amplopnya, badage amplopnya, ay goblah mangadon doraka. Angkani dorakan ajengan mah dituturkeun ku hadirin. Ka bawang ke milu da cek ajengan ke di hadapan Allah Ta'ala. Geuning maneh kitu. Pan cek ustad ape kitu teh geuning. Aduh, mubet meulit. Goblik samere duit henteu ka aing kitu. Hayo kal mamawat ka aing silakan asa. Itulah pentingna ngaji teh nya. Pentingna ngaji teh kitu tah. Setik-setik kitu urang. Awalna heula. Ker mukodimah nama tuh, mukodimah na
Terus itu sugan di tengah-tengah kayak muncul hiji dua gitu eling. Kerek eureun we teh nya. Turun di panggung. Ulah dana kayaan goplah turun gitu. Mudah-mudahan ku cara kitu ge gitu nya geus aya usaha gitu urang. Ieu meuti-meuti maju cacangiran we nya kiraha eling. Nepi ka geusan kuat ngiri bujal. Sirian malulu. Mata kampantas ku Wahabi dikritik terusnya. Yang ngadon doraka tuh dah. Ngadon doraka orang. Kudu nama orang teh memperingati dalam keadaan suasana anu benar-benar munajat tanya ku sapa taala teh. Disebutna hura-hura tadi. Disebutna teh. Colongoknya peringati Rasulullah ku aya ku hura-hura. Nah, walihada kurantaran eta kaol naon jalma anu teu ngarti kana ilmu tauhid katipu jalma kitu teh tuluy ti antara kitab tauhid jadi salah rusania disarahan jadi paturrahman disarahan kitab julmukni jadi ieu tah risalah muhimmah lil khos wal am ieu kitab teh penting keur jalma khos jeung jaman am asalna mah khos teh sok di mana pinter ya langsung nama pintas nama padahal khos mah khusus am umum bodoh umum di jalma bodoh umumna teh jadi bodoh nya tarang ngaji nya pantas bodoh nama ayeuna jalma sadesa di urang sabaraha jalma hak pilihnya yang langis 3 ribuan ngaji tilu ngaji nak belet kabeh gitu nya nusia jena nya bodoh terang ngaji nu ngaji ke pukul belet kene wae nya komunitas terang ngaji nak am ngarata umum ayah khos khusus nu pinter-pinter ta tauhid ayah tauhid khos tauhid am tauhid am tauhid khos malah tauhid khawasil khawas itu cara saya memberinya. Tauhid am disebutna tauhid ilmiah, tauhid amnya. Keilmuanana. Lamun urang mah ayeuna ahli sunnah megang kana pemahaman Asy'ariyah kitu nya, make akuin 50. Diurei kitu nya 50 aya golongan nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Terus dikoreksi nepi ka ta'aluk-ta'aluk nanya. Tapi kam kamun pasir, kam pasir pengurusan dina sifat wadaniat. Ta'aluk, ta'aluk, ta'aluk ibadah, ta'aluk tadiyah, ta'aluk tarotubna. Digali. Candita eling. Ngasih tauhid amanya, can mikiran eling. Nekat gen me, sakabeh pagawean teh pada malan Allah. Masuk ke ka tauhid hos. Tauhid hos mah, ngarasakan. Ayat tauhid am, tauhid ilmiah. Ayat tauhid hos mah, tauhid daukiyah. Rasa, jadi rasa. Tadi nenekankan kabeh pagawean pada malam ta'ala, ayeuna mah ngarasa. Rasa leungit, rasa boga gawe urang. Nu aya pada malam Allah ta'ala. Tauhid khosmanya. Naik. Tina tadi mah keilmuan, sakabe pagawean pada malam Allah, ima apal muhtar, wa ima apal mudor. Ngana nu paling hese mah, ningali pada malam Allah, da apal muhtarnya. Pada malam Allah anu temung dina tapak kasab makhluk. Panembelan Allah temung di numacul. Panembelan Allah temung di tukang bas keur nyin bangunan. Hese teh hayang pindah ka Allah teh. Tukang bas we nu katempo teh. Aye kitu mah ningali bulan rada mendingan meusan. Damel Allah. Ningali matahari, to ningali lautan. Mage cek-cek cecer ngalabelut. Damel Allah. Si mending eta jalma anu keur digawe hayang nembus kana jadi apa Allah meuni hese karena eta gawe kan ku nama Allah taala laisa ligori lahi paklun aya di laisa ligori hi paklun laisa ligori lahi paklun minala pa teh pademelan angin pademelan Allah taala dikuatannya kedahun Gusti Allah taala wallahu khalaqakum ma ta'malun. Ari Allah nak nirkeun ka anjeun ngadirkeun kana pangan anjeun. Anjeun jeung pangan anjeun teh damel Allah Taala.
Ya aku kene wae kurang, padahal ngajina tauhidnya wah kuat geus ngacir-ngacirnya jadi tukang pidato. Tauhid amna gitu. Dan cantitah eneng tauhid amna kakara teori. Teori jadi ilmiah, keilmuan. Dina istighna jeung iftikor ge. Allah istighna, makhluk iftikor. Pugu manehna ngarasa ari teh nya, ngarasa bisa maca kitab. Ceritana iftikor, teu ngarasa ieu butuh ka Allah menarita teh. Itu tauhid am seperti itu katanya. Jadi keilmuan tauhid mah rasa. Leungit akuan boga gawe urang. Hasta rasa, rasa boga gawe teh leungit. Kunam tak leungit katutup ku ningali pada malam Allah dah hate urang keur dipake hiji perkara teh bisa dipake mikir sejen. Nalika si hate urang keur dimanfaatkeun ningali kana pada malam Allah otomatis leungit. Gawe urang tah leungitna gawe urang disebutna pana fil akal. Jelas ningali basa urang hasatuna di kana pelamun Gusti Allah Taala ai jelas teh tajali, tajali apal. Ulah sok sieun ku ngaran nya, setting ngaji tajali tajali kitu mah lelembokeun urang. Wali nu kitu nya. Eta mah guamin teh. Mah kuat urang mah dunya. Mah kitu nya. Sugan teh tajali teh mah ada kudu edan. Jalman panah teh nu aredan jadi. Nah kita paham nanti tanya jangan deh. Tengah jam katanya. Aiy panah mah musnah enggak. Luar jauh-jauh ting mana. Aiy tajali jelas. Jelas dia ngari pada melan Allah. Kubasir jangan sendiri tak akur ngarana. Jelas dia ngari karena sifat Allah. Kubasir roh mata hati murukobah ngarana. Jelas dia ngari kandur dat Gusti Allah Taala. Ku siri musahadah ngarana. Kudu edan nya atuh ibu atuh kudu edan gitu nya. Ah, teu hidang teh. Nyebutkeun kudu edan wae atuh kitu nya mangsa. Ibnu Athaillah Yaqut al-Arsy, Abu Abbas al-Mursi, Syekh Sadil mun araredan gitu nya. Kan eta jelema-jelema anu panak wae noh, tajari mah jelema teh. Duh ka ti mana mimitina eta panak kudu edan teh nya. Ngarang. Nah, jadi tauhid am ilmiah tauhid khas dauqiyah, tauhid khawas dan khawas wujudaniyah. Tauhid am lewat dalil, kepercayaan keyakinan lewat dalil disebutkan infirod idroki ngarana. Tauhid khas lewat muka sapa riadoh nepi ka maku muka sapa disebutna etamah infirod dauqi. Lamun anu tauhidna khawasil khawas mah eta mah wujdaniyah infirod wujdani ulah tarik ting ngobrol keunaan nanya lamun can paham mah wujdani mah nangulukeun ka Allah kade tangguluk teh urang banyak jirim jisim johar akwan agyar mungkin mudas malu nangguluk teh urang mah. Ayat tanggulkan di Allah mah ketika seorang hamba mana ada dibesot ditarik ku Gusti Allah Taala dibalikkan kadatil batir wajibil wujud al-holi anil asma sifat eta ngaranna tanguluk nalika ayeuna dibesot hatena basirohna sirina jalma ku Allah dibalikkan kadat Allah dibalikkan kanudat Allah Ta'ala ketika tinggali apalna tekan sifatna eta ngaranna makom wajud tangra tanguluk tanguluk teh eueuh naon-naon al ajul idrok idrokun tadi dinya nalika urang teu bisa menemukan adalah ketemu teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk teu bisa nyebutkeun aya Allah eta makom wujdani infirod infirod wujdani ngaranna makom wajdu idroki dauki wujdani infirod idroki, infirod doki, infirod ujdani. Al-ajul idrok, idrok. Di mana tanggara kejadian kedudukan anak? Di awadna. Setingkat di kobakosen, naik ke awadna. Tadi dinyata, dina bahasa-bahasa gitu, tengah lalarti nantinya ngaji. Boro-boro orang anu, boro-boro batu anu sekadar noong tina YouTube-nya, orang minum ngaji. Mus nyeritakeun makom-makom itu dieur cenah imit. Sing jeli geuna sing eta, sing tenget ari ngaji teh. Tajali jelas, pana musna.
Inpirod nganunggalkeun. Ieu teh tadi eta teh diperhatikeunnya. Diulang deui, diulang deui, tajali tajali nanyakeun dieu mah teu kahartikeun wae. Naon cenah tajali teh? Pandi ngomongkeun wae. Tajali teh jala jelas. Jali dina kita dina hukum maca kurang ge pan aya. Jali. Jadi loba anu muka YouTube teh pusingna teh eta. Geus ngobrolkeun makom-makom. Nah, kita sulukan gitu nya, tahapan-tahapan. Taroki dia makom yakin, tadani dina makom marifat, tadali dina makom nujul, makom baku pada panah. Nyari kemana jalana lamun teu ka dinya nya. Jalana. Taroki dina makom yakin timimiti tobat sobar ridho syukur juhud tawakal haup roja mahabbah dimimitianku tolam damal bisa tobat itu boga ilmu mah mal bisa syukur mal bisa juhud itu boga ilmu mah 10 eta jeung makom tolam di mana geus nepi kana makom mahabbah tambah ku Allah Taala nepi ka makom mahbub tawali hadaku lantaran kitu antaran irisalah penting keur tauhid am jeung tauhid khos. Man lam nyari pasor beginin pahisin saja mana teu ngarti kana makna risalah. Makna risalah ieu kitab Ruslaniyah. Sorop gibin paisin rugi banget rugina husronin mubin karugian pertela lamun jalma boro-boro aya teu ngarti atau teu ngaji ilmu tauhid tapi henteu mendalami karena tauhid khos gibin paisin cara tadi teh Allah istighna makhluk ibtikor anger teu ngarasa butuh ka Allah Taala leumpang manehna ngomong manehna teu ngarasa iya diomongkeun ku Allah Taala dileumpangkeun ku Allah Taala. Eta kerugianna kitu di mana ena teu ngarasa kitu berarti urang ngaku kene boga gawe. Di mana ngaku boga gawe musyrik, musyrik dina af'al gibnin pahisin rugi. Kumata menurut pandangan arifin jalma anu beragama sakitu kal mustajibidin jalma ayeuna teu memahami kana tauhid am jeung tauhid husna eta jalma dina agama teh heureuy. Rukuna heureuy, sujudna heureuy, sujud subhana rabbil ala. Bener henteu katingali ku urang nasbihkeun ka Gusti Allah Taala. Bersih, bersih ruhna naon angin Allah Taala ngumpul anu aya. Subhana rabbil ala wa bihamdihi. Maha suci dat Allah tina sekutu halanya. Wa bihamdihi al a'la anu mahlur af'al sareng datna. Wa bihamdihi sareng muji ka Allah Taala. Rek make wa bihamdihi teman henteu. Bener henteu. Hanya bari sujud dibaca subhana rabbil a'la nama. Oke, tadi teh tuna rokok teh di mana setting, Bro? Cepet budaknya. Keur sujud teh mustahji ngaran jama istija heureuy. Ongko sujud, ongko ka mana-mana. Ongko bahasana subhana rabbil a'la. Ongko pelonganana lain. Heureuy dina agama teh. Salatna heureuy, maca Qur'anna heureuy. Istijab bidin. Iman umuturib, imanna goncang, imanna goyangnya, teu tentrem, teu pageuh imanna, mutajaljil, tegasna mah goncang. Tajaljalah usukuk, ngagoyangkeun kana iman teh naon usukuk, sakraguan. Walaham jeung sangkaan, wahmu, hoyal, sak. Eta anu jadi pramotor tujuan dunia wungkul, tujuan dunia akhirat, jeung tujuan akhirat. Iman utorib imanna goncang. Henteu nancep imanna teh. Iman ka Allah. Lamun can nepi tangga tauhid am eta di khos ka karotin ambungkul lamun urang nyebutkeun Allah teh nya Allah. Ka mana tah? Lamun can ayeuna urang ngaji tauhid khos. Paling geus ningali teh kana kana lapan, lapan Allah. Allah. Memang ngaji orang berarti bayang gak bayang ngaji ku mata orang kertak biru teh. Lapan palingnya. Hentu cenah lapan mah. Naon atuh? Asma palingnya.
Alamalin asma dan musama. Mutorib. Itu jelasnya pelongan hati teh. Dacan mendalami karena tauhid husna. Nyawayahna. Iman orang masih kene goncang masih kene ayana sak masih kene ragu-ragu. Yuminu nabil gaibi iman jalma anu. Iman teh iman kanu gaib. Betakin teh. Iman kanu gaib. Ari kitu iman ka Allah. Bener dina hatena ningali ka Allah Taala. Lamun teu ningali ka Allah Taala, imanna teh kana eueuhna Allah. Lain iman ka Allah nu gaib, tapi imanna teh kana eueuhna Allah. Nya teu goncang kumaha nya. Dibalik, Allah wujud jadi eueuh jadina. Mawi entong istirahat di jalan. Terusnya aya bahasa penting ilmu panuntungan. Tina tauhid am lanjutkeun terus kana tauhid khos. Da batur mah nya anu geus dina tauhid amna menyelam naik kana tauhid khos nyebutkeun Allah teh ngarasa milu ka uluhiyat. Allah ngarasa milu ka ditu ka jero. Da urang teh di alam mulki ieu sekali-kali teh sewaktu-waktu urang teh keur wujud urang teh wujud ala sabrita bak milu. Sekali-kali wujud dorpiah wadah. Sekali wujud ariyah minjem aya urang teh nya. Dina ayeuna Gusti Allah lamun cacak lamun eueuh Allah di dinya leban eta perkara disebut aya ku urang moal aya teh perkara teh nya. Ayeuna eta perkara di dinya dumi aya Allah di dinya. Artinya hakikatna nyebutkan ayat makhluk teh beunang nginjem tina ayana Gusti Allah sebut teh wujud ariyah aya wujud nya wujud pinjeman wujud ariyah enak urang wujud keur wujud lasabita milu milu ka Allah taala Allah milu lamun urang keur teu milu ka Allah pilihanana dua hiji setan dua nafsu lamun hate urang keur teu milu ka Allah setan nafsu berangkat ke masjid dohirna ibadah rek salat sajadah anu benang anyar meuliti tas umroh teh panggul dan salat hatena teh milu ka Allah taala tenuturkeun lah mah kasar pisan tenuturkeun ka Allah taala teu milu ka Allah taala milu ka setan aya riya salat teh nya aya sumat hayang kadenge batur atawa henteu riya mah karena nafsu miluna hayang ganjaran sholat. Nuka ingatkan teh. Padilah tina awal waktu pada tim berjemaah. Lantaran temilu kalau ta'ala. Jadi lamun orang kerti milu kalau ta'ala. Khususnya dina ibadah mahdo. Milu orang pilihannya dua. Milu ka setan atau milu ka nafsu. Nak tau ide hos. Menggali mengkoreksi khusus tapisan dina asma Allah. Lantaran asma Allah ta'ala. Asma anu jadi induk. Induk tina sakabeh asma nu 89 dina Quran, 4000 sekian dina 4 kitab suci ditambah sub Ibrahim, tambah sub Nabi Musa sebelum Taurat kitu nya. 4000 langkung asma indukna Allah. Takeur tauhid husma. Ayeuna nu sebutkeun tauhid uluhiyah teh lain sekadar nekadkeun bahwa teh pangeran nu ibadahna ning Allah, tapi ngarasa milu ka uluhiyah. Milu ka Allah. Kumaha cara milu ka Allah? Saya tinggal res milu ka Allah. Ulah hese-hese. Gedean hatena. La astashilanna soba udrikal muna. Paman kodatil amali lalu sobirin. Sahajama nu ngarekan gampang karena perkara saya. Wah, kamu batu mengarang. Pina kau yang ngadengi kenunggul. Pina itu bisa. Batu mengarang. Pina kau yang maca. Pina aku. Batu mengarang kita. Ulah murungkut. Wai. Duh, hese. Aduh, ngaji teh. Setelah kayak mambil milu ngaji deh. Nges nutup. Gedean hatena. Lasta sila sok ba'audin kamuna. Demi Allah ngarekan gampang karena perkara hese. Tapi bakal hasil anu di tujuh ku orang. Ngen hasilna. Pamangko datil amal la sobirin. Mual hasil anu cita-cita kurang. Kecuali anu sabar. Sabar ngaji na. Sabar riadoh na. Sabar mujahadah na. Sabar ulah jadi jelema kedul gitu nya
Boro-boro ngaji yang ngusip kita sabar mah. Kemenang-menang. Yang ngusip kudu buka jam pena. Yang ngusip menang. Naon jam pena? Nini kule, aki kule, menang sote kule kena ngajedok ke dirinya. Biar tilu bungkus mengarokok. Amun teu payang ka karage 5 menit, haing mah oh, nyangkut wae balik nya mal nang teu. Teu sabar. Sabar nang nang. Kumaha tuh supaya rada meusan aya bahan-bahan urang ngarasa ngarasakeun nu kauluhiat teh nya. Penjelasanana mengenai pangeran ilah pangeran iluan bisa dina sawi nya bisa dina futuhat jamal. Bisa dina Ibnu Katsir. Dina buku di mana? Tingali. Bahwa dirinya ditilapkeun asma Allah teh cek sawarehna teh takmin muqaddamah geus we indukna asmaul husna Allah mah. Cek sawarehna mah aimitina. Anu teh aimitina tina aliha yaluhu ilahan. Anu nyebutkeun deui tina laha yaluhu laihan ilahan. Artina al ilah teh nya. Kan eta diterangkeun deui eta. Ayeuna urang ulah akan langsung milu ka Allah beratnya. Latihanana, orang ia hirup, orang di alam mulki ia milu orang teh kana ruh. Suara kalungal ngaji suganya diceritakan. Orang milu kana ruhani ya teh. Bukti nyata, ya mah teu kudu make dalil. Segala urusan anu dilakukan ku orang, eta teh sabenerna mah ruhani lain orang ieu. Tinggalkeun ku si ruhani orang ieu. Ai ruhani teh anu segede orang jiga orang ngan cahaya. Di jeron diri orang teh ieu. Segede urang jeung urang ngan cahaya. Ta urang nuturkeun eta. Hirup jeung kahayang teh di dinya urang teh iman milu ku dieu mah alasabili taba. Milu unggul ka dia kana rohani. Cek rohani ngaji, ngaji. Cek rohani ayeuna, set mana eta teh? Tah sebar tadi teh. Mungkin loba beurit pisan ya. Aduh bahaya jigana bia ku beurit teh. Seak teh nya, cek rohani teh teang atuh. Tempo ka ditu bisa bia ku beurit. Kajenting jam satu peting, mangkatnya kalau itu ke tengah sawahnya. Jadi kuruhannya diajak ini orang. Minum karuhani berarti teh, kemana-kemana teh. Hayang dina rohani, lain dina sirah hayang tehnya. Dina rohani, dan ngisi rohani mah. Coba asongan bakakak ayah genep menyejalan menunggu si rohanian. Hayangan, itu teh hayangan ianya. Ngisilah hayang, orang minum kena rohani mah tekudu makin dalil. Bukti nyata jalan mah ditinggal kuruhani itu bisa nanaon. Nah, tinggal ke, ruhani di alam malakut seperti orang jismani di alam mulki dina pada lahwalawala kuata dina pada tak upaya itu kekuatan nana di mana tuh kekuatan ruhani? Kekuatan ruhani ari urang majismani tadi kekuatan urang teh tina ruh ai ruh mah kekuatan tina induk narun sebutkan ruh adom si ruhani urang anu dituturkan ku urang teu bisa bergerak naon-naon nungguan pergerakan anak gerak tina induk naruh ruh adom kata mah kudu aya dalilna. Kada poekeun. Naon dalilna? Ya anu umum ada diskusi. Laula kalola kalam mahalatul afak. Lamun sing kami teu ngajadikeun anjeun Nur Muhammad, kami mangajadikeun seluruh panya termasuk ruh urang. Lamun teh Nur Muhammad moal moal aya. Jadi nur ruh urang teh pergerakan kumaha? Ruhul anu kumaha? Nur Muhammad. Nur Muhammad awalul maujudin khalaqahullahu taala ala suratihi. Panggilan yang disebutkan maujud segede dengan maujud Gusti Allah Ta'ala teh nurna kanya Nabi Muhammad. Ta Nur Muhammad robahna cicingna kumaha Gusti Allah Ta'ala. Allah al-muharik, Allah al-musakin. Nur Muhammad lahola wala kuata. Tiap ayat teh aya kekuatan. Balik deui ka handap. Urang nuturkeun ruh nuturkeun ruh adom nuturkeun Gusti Allah Ta'ala. Ruh adom lah lawa lawa kuata, ruh oge lawa lawa kuata, jismani urang lawa lawa kuata. Hal jeung kuat numpuk ayana di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dibasakeun teu bareto danya lawa lawa kuata ngan hatena teu milu. Anger we lawa lawa kuata urang deui we nu macul teh. Anu nyocol samal urang deui we kitu nya. Segala bidang urang oge lawa lawa kuata tiba heula geun. Ngan teu daekeun boga tempat dina hatena hiji can ngarti kitu nya. Kaduana memang can datang hidayah menya hese we kitu nya. Jadi urang teh milu ka Allah Ta'ala. Allah milu. Urang teh kana ruh, milu ka ruhul adom, milu ka Allah. Ulah diejak kitu nya urang geus komo waktuna salat mah. Langsung ge urang teh milu ka Gusti Allah Ta'ala. Ejana tadi.
Orang milu karena ruh milu karena Adam milu ka Gusti Allah. Tangka karena ngarana karena Allah gitu teh. Masih kena nyangsang di rumah Adam macam karena Allah, macam nepinnya. Allah turun ke sawah milu ke Allah. Ieu teh apal Allah, anu timbul tina kudrat Allah, anu teu bisa jerat Allah Taala. Datangnya hukum, ya ing teh macul teh kumaha cek hukum sara. Ieu teh sawah batur lain ieu teh galang batur lain gitu. Lamun teu milu ka Allah mah nya milu kana nafsu. Hayang ngagedean we sawah urang keun sawah batur maka cokotan ge. Unggal nyawa nampingan we nya cak dumopok. Sawah nu kon juga sisir tanduk. Belah ditu jeung belah di aya patokna jeung tatengkal bernuk deh. Eta tengahna melengkung ka ditu. Diajak teh urang lempeng kan ya, bah urang lempeng geus mah. Ah da tiburan ge kitu. Mungeun di lempeng teh nya. Nafsu, teu milu ka Allah teh teu milu kana hukumnya. Secara batin orang milu ka Allah, lain gawe orang, tapi pada melan Allah, tembung lama diri orang, secara hukum halal henteu ieu teh. Dina hukumna kana eta milu ka Allah Taala. Eta tauhid hos anu ngagalina nya. Tauhid ammah henteu waka merhatikeun sampai kadinya. Lamun urang teu ngartikeunnya gibin paisin turun ka sawah nafsu, turun ka sawah setan, da teu milu ka Allah nya, rugi. Berangkat ka pasar nafsu, setan de kitu nya. Berangkat ka pasar belanja hayang gede bati poho ka Allah Taala, nafsu. Berangkat ka pasar ena belanja sakitu bari ngobohong ngongko setan. Geus tilu nya tilu, teu milu ka Allah nya dua. Setan jeung nafsu pilihan urang kitu nya. Gibin pahis lamun teu ngarti kana tauhid khos. Termasuk kitabna ieu tah, kitabna nu sejenna nu tadinya kitab hikam, sejenna deui tajul urus widabidi mupus nun pusnya, sejenna deui tanbir kusit tanbir, latukul minan mitul palah eta kitabna kitu nya. Lamun teu ngarti kana mana-mana eta gibin pahis. Boro-boro ka sawah ka pasar ngaji ge rugi, ngadu disiksa salat oge bubu. Mutajal diri sallallahu alaihi wasallam ngawasana setan. Kulantaran nutur-nuturin setan, ya terus saya diarahkan ku setan. Ma'amulabatihi alaihi ngeherikinana setan kasih jalmali. Anau jamah huwa alladhi yuminu bil goibi iman atau karena uhna Allah. Lain iman ka Allah nututurkan teh tadi tengah rasa, tengah rasa minu ka Allah Ta'ala. Dina hati nate Allah teh. Jadi iman teh karena gaib na Allah, karena uhna Allah. Layaripullah aja wajah bil yakin. Teh maripat ka Allah Ta'ala, teh kuning ka Allah Ta'ala bari yakin. Tapi iman teh karena uhna Allah. Tanggarana teh. Sukuk marah teh, tajaljul, goncang iman hatinya, tentang terem. Kulantaran gitu istahortu, istihoroh, kaula Allah Gusolota, ayat kita minta galagat, santri mah istihoroh wae gitunya. Dan sebenarnya bahala, kerek rumah tangga diajukan gitunya. Dengan panari rumah tangga, tiba-tiba mah istihoroh, non sukan deh, orang yang galagat kemaslahatan. Cari uskan ku guru tanya, ke apa? Pak cendana rumah tangan ku istihoroh. Duh, istihoroh malah buat jurigan. Maslahat, maslahat cendana. Buat jurigan istihoroh. Ya orang istihoroh na jurig tuh orang banyak. No istihoroh na nya jurig, no bijil lagi gitu. Istihoroh na arifin banyak hebat atau. Istihoroh gopilin mas setan no datang nanya. Istihoroh macam buat jurigan, maslahat. Gitu. Istihoroh hujah gitu ya. Ah, mawe engke gitu ya. Istakhartu.